Si burik rek ka mana panas poe kieu. Ah, aing boga ide ieu sia. Stop. Rek ka mana si lain panas poe kieu? Nek ngejemput adik urang sekolah. Pareuman motorna pareuman. Eh naon Mang, urang buru-buru. Sia mah goblok ucing aing kageleng, lain tanggung jawab kalah mangkat wae. Ucing nu mana? Tuh, ucing lagi aing ngarempreh tempo. Buru ka dieu. Tempo ucingna ka dieu samper maneh ka dieu samperkeun. Patokan mah teu nyaho aing mah maneh kudu ngagantian patokan mah. Boga duit Mang urang mah. Bae aing ku udud ge. Urang teh boga Mang udud ge. Ah bohong sia mah ku aing teangan. Pas sia. Ieu naon sia ieu udud. Geus keun bae ku udud ge. Nah maneh mangkat mangkat mangkat. Eta udud nang karek ge nang meuli bieu. Bae lah.